Wah. Biasa anak paling antik ya. Jadi kalau kalian tidak tahu, DPR itu begini nih ketika nyalek. Jadi rebutan kursi, nah ini seperti ini teman-teman. Well. Saya sambil jalan. Enak naon teh? Kot kiri kanan sudah teh. Biasa anak paling antik ya. Paling antik kiri kanannya. Tahu pang antiknya mata sembunyinya atau ketinggal. Bu, nyerak naon nih bu. Sekedap tuh. Sekedap. Oh. Nah, ini si apa? Lepas jalan ya mah. Baru dikadiakan ya mah. Ibu nyenak naon ibu. Iya, abi mainnya. Iya naon iya ibu. Kelihatan eta Kang Oibak. Ah, atuh. Ieu mah da anu penting na Kang Oibak mah tuh mau nyuci nya. Penganten. Ieu mah katinggal ibu mah teh katinggal ya teh. Katinggal ieu manungsa lawan. Tah, ieu naon ieu nya? Mantap. Ieu mah selimut. Oh, selimut. Ah, pas katebakeun teh. Abot. Pada abot bantal sami. Abot ieu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini enak naon eh? Kado. Kado. Naon sih nanya? Terang-terang. Terang, tebak ya, tebak. Ah ibu bulat nu ibu mah? Bulat iya mah. Bulat. Jika bedug. Mohon iya mah. Sepados dia. Nah, gitu. Berada dipayunkeun? Payunkeun ah. Abotnya. Macet, Bu. Kira-kira sih kan mau lewat. Tuh yang ngalah antri. Antrinya. Itu sama nyempil. Wah, ngalah antri kieu Gusti nu Agung. Antri naon eta, Ibu? Ngantri sate. Ngantri sate. Para pejuang satenya. Mau ngantri bansos. Kebagian. Untuk kebagian. Wah, ketugi kau itu tuh gerak. Wah. Mangga majang sana habis terus capek. Panjang kieu ye. Para ranjang kia ya tengah cerita ibu, ya. Pak cocok, runten, aduh, ngantri naon ibu, bu dari marawisan di mana ibu, nyenak bedug sih ibu, ibu nyenak bedug marawisan di mana ya, lihat marawisan, neng neng lihat kamera. Bapak lihat tadi ya bapak foto. Dia tak, bu, dia angge senalna yang kalah di tetangga. Oh, tah, maju bu. Maju. Maju, aduh. Sadayana para tamu rombongan anu di sesepuhan ku panglesana guru urang sadaya dicibongas mangga wilujeng sumping wilujeng linih ka tempat anu parantos di sayogikeun sakali deui mangga ahlan wa sahlan wilujeng sumping wilujeng linih kana tempat anu parantos di sayogikeun di palihanap dina korsi bodas. Mangga sangat parfum alami bu. Parfum tina naon eta nya? Oh iya teh biasa tina be. Awis biasa parfum na geuneuk ieu mah. Nak naon neng nah diteuk. Setruk kenapa? Ibu mah amit-amit ibu nya setruk ieu pembelanjaan gitu. Pangrusana Bapak Amil, pangrusana Bapak Amil. Di
Ya rumput ya baru. Ayah. Walah mani padahal gitu ibu. Mani bukan padahal gitu. Jadi apa? Nutia saya disebutkan di dalam tanggung medianya. Walah disuhun ya. Oh ya simut. Karpet. Langsung ke kamar kan sama kita mah. Bapak juga wih di Arab nyara koper. Tuh aduh. Wangean aduh ngejar ajabnya. Wih di mana bapak? Umroh. Eh tanya nak koper. Korma pasti ke sini tanya. Serang cai jam-jam. Jam-jam ada. Ada. Kurma ada. Ada kurma. Wah iya kargo anak. Aduh padahal kia. Ya nan bapak nu dikotong. Orai. Oh, orai. Kirang terang ieu teh da. Ngebot nanti 2 kintal setengah. 2 kintal setengah. Giatkeun ye 5 jam deui di jalan ya. Alhamdulillah aya ya. Samsu mah. Samsu. Aduh. Rek balik cenah ka. Aduh. Pak. Abot teh pak. Nah teh ka budak ngorakeun atuh. Ngeredoh nya. Aduh. Ya di karungan ya mah aduh. Karung parai. Wayahna. Salengka beureun 5 jam. Macet ya Bu. Atanapi kamu ngelaskeun acara pelaksanaan dieu mangga dihaturkeun. Sok maju aduh. Kalah pada ngadu sia mah. Wah, domba Garut domba naga ya mah. Bari ka mana kan ya domba Kang? Aduh, bari ka Garut kan ya. Ka Garut kan? Mohon. Domba ada di Garut. Langsung ka kanangkeun sana. Kana kana mae adukeun. Atawa kana liangkeun jeung nyenak bedog. Ngagokan. Oh, masih sore. Biasa dibantu. Setorkeun heula ka dapur cenah. Sama siap. Bisi teu katingalieun. Dikelek gitu kok. Setorkeun heula ka dapur. Setorkeun heula ka dapur sampe ketinggalian. Mangga sedekeun di kana ka dia di paling dinya. Mangga nah. Mang rezikin di paling dinya wae nya. Tatanakan sok biasa di SMP-keun. Biasa ditertibkeun di dinya di payuna bumi Mang Adit. Dina ini kayak DPR teman-teman. Jadi kalau kalian tidak tahu DPR itu begini nih ketika nyalek. Jadi rebutan kursi. Nah ini seperti ini teman-teman tuh. Lagi rebutan kursi tuh. Bismillahirrahmanirrahim.
wargi-wargi hadirin, misalnya hadir, khusus alhamdulillah bersama Bapak Wali, bersama Kang Kuloh, anak anjena ngerapikan inti kedua dina susunan manakaha wa'ankaha. Susunan pertama menghadi ipan nakaha, kedua wali penten ankaha. Dari pengantin lalaki mah jarang terhadir, besok kadang-kadang terhadir teh wali dengan alasan-alasan tertentu. Anak itu alhamdulillah tersana calon wali Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ipan, nikahkeun kaula, kaula ka anjeun, ka putri, ka putri teges kaula, teges kaula, namina, namina Neng Susi, Neng Susi suka, suka rido, rido ditikahna, ditikahna ku anjeun, ku anjeun kalayan, kalayan nganggo mas kawin, oh, mas kawin Mang Rupi, Mang Rupi logam mulia, logam mulia ageungna, ageungna 12 gram, 12 gram ditambi, ditambi alat salat, alat salat dibayar, dibayar kontan. Allah kalayan ngai mas kawin lebih ya 2 gram dibayar ditambah, ditambah alat salat dibayar kontan. Hadirin sah alhamdulillahi rabbil alamin mansun bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 sopan bismillahirrahmanirrahim. Si Mila, tanda tanda di foto lah tanda. Ayo om, ini ayo om. Ayo. Tanda om mana? Sok sokan, di foto kan. Tadi tak kirim apa? Kami, kami. Alhamdulillah, doh kami tayang kali ini. Tos, satu eta foto nak, pan.
Mundur.
Terima kasih.